midangkeun praktik pengalaman lapangan katilu kalayan materi warta leumungan K2. Dina dengan ayeuna simkuring ngarubikeun video kalayan waktos 15 menit anu mangrupi potongan antara picuplikan dina 2 jam pengajaran course. Kalayan model pengajaran problem based learning. Wilujeng Yaksen. Mangga, Chelsea. Tas siap, tas bersih, tas rapi. Sumpah dos lampung barokah, mangga urang ngadoa ke sasarangan. Mangga KM pimpin. Kalajan urang ngalitan jajang, ayo urang ngadoa. Ngadoa di kalitan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Alhamdulillah, mugia doa-doa urang diijabah ku Allah. Ya. Amin. Oke, ayeuna urang cobi absen heula ya. Dezan Rifki Ferdinand. Ayo, Bu. Ayo nu ganteng kalem ya. Dea Ferdisa Damang. Oke, dia Rahayu. Oke, Damang naon cenah bageun? Namang lahir, namang batin. Oh, ya. Urang doakeun atunya mugia enggal damang. Amin. Pagi arash ka mana? Sedot. Allah teu keterangan. Mudahan urang doakeun rencangan urang anu nuju teu damang mugia enggal di damang. Amin. Anu jantan atlet nuju dispen mudah-mudahan kenging hasil nuju gemakeun. Amin. Dikeun kamar urang diajarkeun naon? Mikawatan warta. Ngomong warta. Ari dina bahasa Indonesia warta disebut naon? Berita. Kan bos nonton berita. Kantos. Jelaskeun atuh naon ari warta teh saha tiasa? Ibu, Dea mangga. ibar atau beja mana hal atau sisi kejadian itu masa tanam tahu. Oke, leres pisan emprak heula kanggo Dea. Salajengna. Ari fungsi warta kanggo naon? Abdi Bu, Oke, cinta mangga. kanggo masihan informasi kabelarea keras salaku kontrol sosial di masyarakat. Ih, mantap pisan. Oke, cinta leres ya janten. Salian dimasihan informasi, oke kanggo kontrol sosial. Oke, ayeuna atosnya berarti masih kene emut mingguan kamari urang diajar naon wae saya pisan. Tak ayeuna supados heula leuleus karunduh di jam terakhirnya. Cobi ngadeg urang ice drinking heula. Sok supados sumanget. Ya, ayeuna papayunkeun panganan. Eta pencetan rerencangan Cobi dangukeun ya instruksi ti ibu. Dangukeun instruksi ti ibu. Ya, fokus ieu ngetes fokus. Upami teu acan fokus teras diulang deui. Siap? Siap. Ya, upami ibu nyebatkeun parangan berarti hidup kedah mupangan parangan. Siku. Siku. Siap. Ayeuna cobi urang tina sasarangan di payung
artosna jantan penuh bagi Jawa Barat nyata kalawata nyata jiwata kabalarea jadi Sumedang Jawa Barat bus angkut rombongan mahasiswa Universitas Pasundan Bandung kecelakaan jeung motor di Jalan Raya Bandung nepi ka Cirebon kawasan Cimalaka Kabupaten Sumedang Jawa Barat. Ayah korban? Kecelakaan anak lokasinya? Sumedang, di mana tempatnya? Cimalaka. Oke, pisan berarti marhantos. Warta dina wangun lisan artos. Ayeuna cobi ibu tos nyentuh di grup ya. Link anu nyambungkeun ka Google Drive aya warta dina wangun tulisan. Mangga cik aya mah buka heula linkna cobi. Buka heula biasa teu sadayana buka heula. Ya, cobian heula. So, kan sanesna ya, anu sanesna naon maca tapi dina jero hate ya. So, mangga kadani sareng desa diaoskeun sing tarik. Layon Ajra Nabila kapanggih di Walungan Kanal Barat Tambora Jakarta Antara petugas unit pelaksana kebersihan UPK Badan Air Suku Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Barat manggihan Layon Ajra Nabila korban mimiti kepanggih ku petugas unit pelaksana kebersihan UPK Badan Air Suku Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Barat kalawan radius 80 km tina lokasi kejadian. Hatur nuhun kadani sareng desa. Sadaacan urang ningal contoh LKPD-na ayeuna mangga calik berkelompok heula ngalih. Ieu sareng kelompok mingguan ngalih. Tah ayeuna ibu bade ngabagikeun LKPD heula ya. Mangga ibu dibagikeun kelompok 5. Kelompok 3 terang naon ari fishbone cing ari fish naon ari bun jadi naon nya cucuk lauk tong dibalikeun lauk cucuk nya tah sapertos kumaha urang tinggal contona ieu nu rencangan hidup di kelas sanes struktur warta yang tilu tadi sore ibu hiji tulu teh 2 aya headline judul aya lead ya lead paragraf mimiti. Ya, lajeng aya eusi, mangrupa cobi. Aya bade naros heula saat tos dipasihan ieu? Zahra. Nah, aya urang dipiwarang deui ngagambar sapertos kitu. Oke, leres pisan. Sae Zahra patarasanana. Janten engke hideuk perkelompok ngagambar lauk sapertos ieu. Ayeuna buka ditinggal heula LKPD-na atos. Aya naon wae, cobi ditinggal. Cing buka lembar kaduana. Cing buka lembar kaduana. Ayeuna kosong? Ya. Kanggo naon eta? Kinten-kinten eta teh kanggo ngagambar hidup, ngagambar laukna. Gawe ujang diskusi, sok tangkoskeun sampai ngagambar. Anu bagian saha? Saha daunnya cobi scan, luyu sareng kelompokna masing-masing. Kelompok 3 berarti scanna bagian kelompok 3. Ya, kelompok 2 kelompok 2. Kelompok 1 berarti anu kelompok 1, ulah bukan sanes, ulah bukan kelompok sanes. Tos tiasa kabuka? Kelompok 5 tos? Atos. Kelompok 3? Tos, Bu. Ini kelompok 1. Kumaha bagian gambarin. Ya. Dari Mawet Buha, jenis, Struktur. Oke, bagian pewarnaan siap ya. Ada atos.
Kami abdi Cecep Sulaiman. Abi Rina Rahayu. Dua usia tawa boga warta. Salah sahiji saksi anu nyaksian kejadian kahuruan aya nepikeun kronologi kejadianana di area Balai Kota Bandung. Lumasan keterangan ti Diona Apriliana. Itu 5W1H. Naon, kahuruan di kantor Bapelitbang Kota Bandung. Nah, itu Badan Perencanaan Penelitian dan Pengembangan Bapelitbang Kota Bandung. Mangga aya nu bade naros, aya nu bade masihan komentar atau napi naros mangga kumaha nu bade. Oh, kumaha salsa citarik. Oh, suantuna alir cenah kapirang saha cenah. Abi kumaha? Cindy kumaha Cindy? Cecep suasana urang apa? Oh, selamat dulu. Oke, apa evaluasi teh? Suan tenang teu tararip. Aya nu nundutan teu rencanganana? Mendapatkeun hadiah warna beureum anu ikut sabari kuy-kuning juara. Naon eta teh dina raraga naon? Dina raraga silih masihan penghargaan karena rencangan. Kan sadayana apresiasi atas kapayun leres. Kerjakan soal evaluasi harian sapertos biasa. Ibu terus dibagikan linknya di grup, mangga dibuka sewang-sewangan ya. Kerjakan selama 10 menit dengan sip. Ayeuna urang cobi tinggal hasilna di dieu tos lolobatnya. Naon ye? Tah, jadi tos katingal. Cung anu atos ngerjakeun kayaknya nilai 100 sabaraha urang? Sabaraha urang nilai 100? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oke. Cecep sareng kawan-kawan saya pisan. 2 jempol 30 ya. Kumaha parosan hidup? Mangga nu bade ngadugikeun saha heula? Cecep kumaha Cecep? Resep Bu, gambar lauk sareng diwarnaan janten kreatif Bu. Oh, oke, resep. Oke, Dani kumaha Dan? Deg-degan kok bahasa presentasinya. Rada ngalembut. Hah? Ada apa cenah? Ngalembut. Oh, ngalembut. Solusinya kanggo kapayun. Rasa latihan nyarios di payung, Bu. Oh iya, leres. Kedah seueur latihan nyarios di payun. Supados naon? Supados percaya Diri. Salajengna. Kumaha sih? Anu tuduh mah tiasa kajangan heula. Urang cintakeun, urang diajar naon wae. Kahiji aya struktur. Kadua aya jenis. Langsung deui. Langsung deui. Presentasi. Acan kuing ibu ngadugikeun heula informasi mingguan payun. Kegiatan mingguan payun nyaeta nyusun warta per kelompok. Dan kelompokna masih kena anggar ieu ya. Nah, mangga aya nama kanggo mungkas kegiatan ngadu angla dipimpin UKM. Mangga Farhan. Tentajan we hayu urang ngadua di kawitan. Nengse. Atur salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun pisan mipalima dinten ayeuna luar biasa 2 jam